ada weung mimiti teh di imah batur cung Cisela terus balik terus puputran heula urang teh ari gas ka mana nyi punglang kieu hirup teh geuning nakamana eta gas nyi belaan teh tuang belaan teh cai temani pemikiran gas tapi kan bae nganyuk deui we jeung lain teh modal aya loba pikiran kieu mah teu bijil-bijil ngan tadi geus setengahna we tadi aya nu ngaliwat deui era euy buru kalak leumpang tak sategenaheun euy gagasakan keset naonnya naonnya tah garingilan kia alah naon itu nya lah bau kieu aing mah poho can omeh janjian di sawah. Eta yang tadi nyamper, Ben hayu urang ngeula manuk. Dan eueuh dia di sawah. Ieu. Tatang! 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 Di mana? Oh itu Rian. Tatang! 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 Eta si Tatang lagi geroan tengah wae. Kumaha cenah? Bunga-bunga teuing. Sama Beben ngarawaskeun. Patuh. Nah, mana di geroan terbalik-malik atuh. Atuh da teu kadenge, sidikan urang teh keur ngahulang kelempuan manuk, teu boga duit, teu kejual mun menang manuk. Rek pasang ceuli teh atuh wing kita tadi ngageroan ieu tah nyeri tah ieu gengrong tah. Buru lah diuk keluar buru. Buru. Nangtung. Yuk. Dang. Kebalik deui. Bentrang. Naon di maneh batur keur nyarari teh? Wing boga sulap. Sulap naon, cing hayang nyaho. Cicing turutan uing. Oh kumaha? Kieu we nya, mun urang ngomong kitu kudu diturutan kitu. Mun teu diturutan moal jadi sulapna. Sok kumaha? Sok ka dieu leungeunna.
urutan dengan orang. Leleskeun. Sok, tong leleskeun. Tukeun. Tah, enak-enak kapanonkeun? Nah sulap teh kieu. Aduh, tong lupa omong we, sok we tuh. Sok, enak-enak cerikeun. Kapanonkeun deui? Sulap naon kieuan ieu teh? Sok, perem ka dia tah. Tah, bercangap. Nah sulap teh kieu cigan udek tuang ieu mah. Cicing mah tong lupa omong lah. Sok, tuluy. Cicing repe. Ngapcing teh, buru. Sia mau neleng mau jadi sulapna. Sok, buru gitu. Sangap. Cek orang gayam. Sok gayam. Dasar beben sono. Cengek kado. Awas ya beben tingalikeun. Tadi geus nyuntrungkeun ayeuna ngamapan cengek dasar beben. Beben paling tempokeun sia. Udah bisa ku ai. Iya, halo, ayah. Tunggu kamu teh sebentar. Kan aku lagi di jalan. Sekarang kadinya ya. Tungguin we atuh ya, tungguin. Tungguin ya. Sebentar lagi kok nyampe. Ya tuh ya, sabar ayang mah meni kangennya meni teu sabaran gitu. Iya tungguin. Dadah. Love you ayang. Muah. Garila aing bunga kabogoh teh. Ini teh sabaran. Jika nama kangen merenya keselami teh penak ka abi teh. Meni bunga kieu bunga kabogoh teh. Ya Allah. Skill di situnya. Semang tahun-tahun diajak apel deui ku lalaki, aduh. Jeung ku bule deh. Orang telepon lah. Halo. Alexander, adik kamu di mana? Ya, abi nunggu wanita di sawah, adik kamu teh meni asalami pisan. Di kusruk. Emangnya dia meni di kusruk. Nah, ieu mah ketemuana meni ararateul di sawah. Hah? Nya atuh kan meureun bule mah biasana atuh di kafe, nya mana di resto atau di kedai. Semuanya di sawah juga udah kalah tutut wae. Nya atuh engalkeun kamu ka dieu. Abi tos ngembat pisan pokona mah. Itu si Stella teh. Stella. Iya Stella teh. Kamu nungguan di jam sabaraha? Itu bulan subuh lah, aman Nah, apa kamari ge pangsonteng teuing. nya kan abi teh tos tekiat. Pekiat naon ai Batuk Stella. aliknya pas kita aduh. Da ini greget teh kamari pas teleponan. Iya. Atau buka bahamnya, jangan ditutupan gitu wae. Sudah
abi teh malu. Nah, malu kenapa? Dah Malu, enggak apa-apa atuh. Pan aku teh pengen lihat muka kamu. Si reuah taa Ah, wios atuh ruas oge. aslina. Nya. Dibuka atuh ya. Atuh jangan. Itunya ininya. Ali malu Sama abina. dipangmukain atunya. Nya sok atuh. Kunaon Teu teh asal pernah ninggal banget kamu teh. ama meureun eta mah berekan meureun. Aslina Di mana? duka kela. Kela, aku mah asa tahu kamu teh. Enggak, mah kan kita teh baru kenal. Kamu mah arohnya. Bukan. Aroh. Stella. Aroh kamu mah. Si dasar saroh. Naon? Sanes. Banyak pesan. Sia ge dayat setek sebelahan keken sia. Nipu ngalawan Alexander dayatna dayat teh sia. Aduh, salah urang. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock struck one, the mouse ran down. Ieu teh asa boga dosa ka si Aroh. Besetila mawagasna. Karunya rek teu bogan duit. Urang teangan urang bikeun deui.